C. Susah. Susah. Wacak nih. Bating, bating. Nyambuk ya moal kurang ngomong. Usia teh ti tadi susah. Mamang teh aja. Ya. Nikmat. Naon eta? Ih, pas yang ngajorong aing, Pendi. Atuh mamang teh anjing nyolok mata kula. Ih, itu jelas. Sanyot mata sia. Atuh tadi kieu. Jempol tolol. Oh, sip. Sip. Oh, ngalem eta. Oh. Oh, atuh kieu berarti jauh. Aing mah di jauh mah kurang pol geblek. Oh, kurang astad. Kurang astad. Oh. Suatu nyolok mata kula gitu. Atau aing ngalem kana sia. Ayo kowe. Ih. Ngalagotakeun nya. Ih. Boro-boro anjing sia mah kadahar aing mere jempol we teu meunang geblek. Emang mah kieu mah kana mata kula anjing kula ingis. Ih, tah. Jauh bae kieu. Ih. Di tadi bejaan. Kulana inggis. Sip. Pelem. Pol. Naon anu pol? Penuh. Beledug naon? Sip, tadi teh ya. Sakitu mah bolatok lalu. Ih, bating-bating salahna. Aing batu-batu aing tadi masih ngabelak ku kaki waring ngapeletok goblok. Ih, ulah waka diendut-endut dusun. Sore keneh. Sore keneh. Oh, mau menggegeran. Atuh hooh. Ih, itu arah ulah diendut-endut cing sih. Buang teh gigi anak naon ya kalau cerita. Apa we? Apa aing mah latahan Pendi. Oh, latahan. Oh. Teu kaop anu? Teu kaopan aing mah. Oh, teu kaopan. Teu kaopan. Lamun nempo anu dahar. Atuh milu dahar. Ih. Atuh latah ngaranna kitu. Oh, sok nurutan bae. Nurutan bae. Lamun nempo anu nginum. Atuh milu nginum. Lamun ngadeng nu belakuk. Milu belakuk. Latah. Latah ngaranna jang. Lamun nempo naik motor. Atuh milu naik motor. Ke Jakarta ge. Atuh hooh. Lamun nempo nu nincak caduk. Embung aing. Eh, atuh bagian ngilu. Atuh tuh aing aing tolol. Kapan latah? Ya tuh latah ge atuh aing dulu-dulu aing ge. Ih, pan gitu. Atuh latah ge aing boga pamikiran geblak. Eh, ih, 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 bating, bating. Doang kompak gejos aing. Hayu bae. Wah. Wah. Mantap. Mantap le. Sekali betaan mang lah. Wanci kiwari mah ngeunahna ngarokok Pendi. Ngarokok ge lamun boga. Eh kitu sia. Atuh kula mah teu boga pan. Sia teu boga kitu. Atuh ngahiang. Ih. Pareuman. Pa radiona. Radiona. Sia teu boga rokok. Atuh henteu mang kula mah. Meuli. Kula nek meuli teu boga duit. Menta. Nek menta kula isin jauh nu mere jing. Kula mah isin. Ngahutang. Komo ngahutang mah bisi teu kabayar kula mah. Kurang jauh. Kumaha ngarokona sih? Ih. Kula mah mah ngarokona kula mah asal ngebul bae kula mah. Asal nu ngebul bae. Nu ngebul-ngebul bae kula mah sohor-sohor jing. Oh, berarti sia mah anu murah. Nu murah-murah bae kula mah mang. Jan teu kabeuli. Teu kabeuli. Contohna naon contohna? Contohna? Heeh. Kula sigariles bae kula mah. Rokok sia. Rokok kula mah. Aju. Mariboro. Lain mari ka ditu. Eh, anu aya gambar kuda teh ya. We anu aya beureum seme. Ta eta. Marlboro tolol. Oh, atuh kula mah salerona bae ayeuna mah. Salerona teh. Oh, kula. Aing mah teu beuki nu kos kitu mah. Ari kitu mamang. Rokona ge deuleu aing mah Ji Samsu. La la la. Oh, anu kumaha teh Ji Samsu mang? Ji Samsu mah aya cirian Pendi. Oh, merek pek. Yo merokok yo. Atau anu bacaan teh ya. Merek. Oh, merek. Heeh. Eta sebar duit mang. Hah? Begitu ta. Rokok Samsu. Heeh. 2000. Sakumaha? Sabatang. Sebatang 2000. Sabatang 2000. Lamun sabungkusna? Sabungkusna eta 22.000. 22.000. Heeh. Sabaraha batang tah mang? Aya 12 batang. Oh, sabungkusna? Heeh. Oh, di mana meulina mang? Atuh tah di Madura di dinya tah di hareup tah. Oh. Aya di ditu aya. Buadag. Dikecer eta mang. Oh, aing ge meuli tah keceran. Sabatang tadi sabaraha? 2000. Pelem eta mang? Wah ngeunah Pendi. Nikmat. Oh, sedap. Sedap. Sabatang tadi 2000 nya. Sabatang 2000. Oh, dikecer mang. Kecer. Sabungkusna? Sabungkusna eta 22.000. Oh, ayana sabaraha batang eta mang? 12 batang. Sabungkusna? Oh. Jaman jeung korekna mang? Lamun jeung korekna eta 24.000. Berarti koreknya baru duit? 2000. Oh, berarti 24.000. Heeh. Sabungkusna. Heeh. Lamun sabatang 2.000 nya. 2.000. Ngeunah eta Mang. Legit Pendi. Oh, mantap ya. Pelem eta Mang ya. Pelem. Oh, eta kana rokok naon Mang? Rokok Ji Samsu. Atuh lah marah. Atuh sia teh neremel teuy. Ku nanya doang ieu. Eta aya merekan Mang? Aya. Naon merekna? 2, 3 jeung 4. Buh, 2, 3 jeung jeung 4. Oh, aya hartina teh Mang? Atuh aya. Naon hartina? Nomor 2 eta artina subuh. Wah, jahonya. Oh, aing teh la la la. Nomor 2 eta subuhnya Mang nya. Heeh. Coba nu katiluna Mang. Magrib. Ih, jaho jeung Mang. Atuh aing teh. Oh, 3 rakaat meureun nya. Oh, la la la. Lamun anu kaopatna coba. Opat eta dohor, asar jeung isya. Wah, jaho Mang. Atuh. Nyahoan Mamang mah. Atuh aing teh. Eta na rokok naon Mang? Rokok Islam. Ih. Ngeunah eta Mang. Heuh, atuh teu ngeunah kunaon Pendi? Pelem Mang. Oh, oh. Coba kula ngasaan Mang. Ih. Ya beruit. Pamer ongko. Aing ku jengkel jeung Asia. Gubras bae eta. Saha jeung meuli jengkol? Jengkel. Oh, jengkel. Kulan. Ih, ngagrokeun ge encan sih Oh, nya encan gitu. Atuh kulan we bating bating. Sugan kula ngagrokeun gitu. Pendi. Kulan. Heubeul ti heubeul lawas ti lawasnya pen. Mohon. Amprok di teh jeung urang Manoga. Alhamdulillah Mang nya. Alhamdulillah. Pangaruh. Pangaruh. Panjang umur. Pak, hah? Panjang umur. Naon sih umur panjang-panjang? Ih, ari kitu? Umur ulah sok hayang panjang-panjang Pendi. Kunaon? Laju katincak bebek masih. Ih. Kuduna kumaha ge? Kuduna awet umur. Oh, nya pengaruh urang awet umurnya. Awet umur. Jauh balaina. Jauh balaina. Oh, deket rezekina Mang nya. Ya, amin. Panggil jeung urang dieu. Heeh. Pendi. Kulan. Mamang mah sabenerna mah geus nyahoan urang dieu ge. Atuh geus nyahoan kabeh. Heeh. Ka Mamang mah. Nya. Heeh. Geus teu aneh. Geus teu aneh deui. Bila mana aya nu make baju belang, baju belang, make rompi, make rompi, make celana pengsi, celana pengsi. Kenalkeun. Kenalkeun. Raden Mustafa. Weh, Mamang. Lamun ti beurang? Ti beurang jadi raden. Lamun ti peuting? Maling kalapa. Dusun salah alana. Atuh kalabatan buut. Sia teh sok ku hayang ieu jeung. Mamang mah geus tenar Mang nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah nyaraho kabeh. Nya. Saha cenah Mamang? Ih. Heh, sia teh nyaho. Poho kula. Ku katinggaleun zaman Pendi. Poho kula ari kitu. Ih. Ngaran aing mah geus aya dina TV. Ari kitu. Aing mah geus asup kana TV sagala. Oh, jaho. Oh, aing teh. Gagah. Atuh aing teh. Oh, nah eta teh mun Mang nya napa mancar Indosaier teh nya. Iya dok dok yo. Anu aya lauk teh ya hiber. Lauk hiber yo. Oh, oh. Anu iklan lauk hibernya. Oh, eta. Indosiar. Oh, geus diganti. Di baheula. Oh. Di si Lesti teh ya. Oh, jeung si Lesti. Aju panjang Mamang ieu aya di dieu. Hah? Keluar deui. Atuh loba kabel bensin kasetrus. Ih, bating segala. Suka tahu ke asup kana TV. Aing mah Pendi asup kana asup kana TV ge di jadwal. Oh, di jadwal. Di jadwal. Kunci kumaha cenah Mamang eta? Jam 12 peuting we. Ayana. Aya aing mah kaluar. Oh. Tayangkeun. Ditayangkeun. Oh. Nyaho kula ge. Saha? Si Girandong. Kyo nini pelet. Cing bating. Oh, gitu. Kenalkeun lah. Kenalkeun. Siapa encan wawuh kana aing? Atuh encan. Kenalkeun aing ye. Heeh. Pentil. Pentilan Mamang. Pentil. Kadanya kula ge. Saha? Sikil. Batur pentil jeung sikil geblak. Aran Mamang? Heeh. Aran sehari-hari? Pentil. Etar sehari-hari? Pentil. Kula kadenge. Saha? Tangkil. Jambu. Ih. Pakai jambu-jambu. Atuh sia kana tangkil-tangkil jeung si. Iya. Cenah nu kenal kenaran Mamang. Pentil. Oh. Kula kula kadenge lah. Saha cenah? Oh, pentil. Cek kula teh kena. Kemana til? Ih, til. Eh, ocok. Heh, deuleu jeung tu loba budak leutik dusun. Atuh samarah-marah teuing. Atuh sia mah til teuing ka aing. Atuh pan ocon kula mah. Atuh ocon teh teu kitu-kitu teuing lah. Panaran Mamang saha tadi? Pentil. Pentil. Pan cek kula teh na ka mana til? Kula mah ocon. Di mana horeng ocon kos kitu? Ocon mah di arah ujungnya doang, Mang. Deh. Ih, ari ocon mah arah ujungnya doang. Naon contohna? Contohna ka Abah Sunda ya nya. Sunda. Oh. Isuk-isuk pan kula keur diuk pun korannya. Tah. Bari maca bangku teh. Tibalik colot. Eh, dong batur. Diuk dina bangku maca koran. Oh, kos kitu, kos kitu. Isuk-isuk kula nya kos kitu, Mang. Heeh, aju. Aju aya kasungga ngalegeg bae nya. Pasti. Gubras, gubras. Uh, payung dulu tuh dulu. Eh. Atuh sia gubras-gubras di. Kapan gagah ngalegeg kes di kota. Ngalegeg. Oh, oh. Gubras, gubras, gubras bae ka Sunda. Oh, oh. Cek kula teh tas di mana ndak? Ih, daerah ujungna. Daerah ujungna doang pan ocon. Tas di mana ndak? Tas di mana ndak? Ocon. Atuh ocon. Aya aing pentil. Tah juga ya, aya memangnya kula keur isuk-isuk keur diuk bae kula. Dina eta tadi teh ya. Heeh. Aduh emang mang. Heeh. Tulumung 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 tulumung. Aing mah kos kitu amat ih. Atuh leumpang teh ya. Ih dong wewek versi. Atuh tulumung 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 laju. Laju tanya ku kula. Heeh. Ka mana til? Ih, sahahaha teuing. Atuh aing mah til teuing tolol. Ya atuh anak itu juga aran mamang pan. Ih. Geus lah ganti lah ulah til ulah pentil lah. Teu pantes. Teu pantes. Saha cenah? Si Boy. Ih, si Boy ieu kitu. Doang nu hooh bae. Dong sia nyaho bae si Boy. Woi, si Boy mah gagah jing. Si Boy gagah. Gagah. Gede luhur putih. Doang apa undi? Dah. Karak manggih aing mah si Boy remek lah. Aliando. Kopo Aliando mah nya? Gagah jasa kasep buk lagi belah dua teh ka dieu ieu. Aliando. Oh, oh. Gagah. Kali saya kanal kali saya Aliando mah. Doang saha? Tah doang ka Aliando ieu hideung. Ih. Ai hideung peuting. Beurang tetanggana setan. Teu pantes. Ayu Ting Ting. Oh, komo Ayu Ting Ting awewe. Teu nyerep. Eta mah artis deui. Lesti. Lesti ge sarua awewe. Ih. Panggih kuari mah. Saha? Medan. Cocok bohong sia. Karak mah cocok eta. Tanya ku Pendi. Cek kula teh ya. Ka mana dan? Ka mana dan? Heeh. Bagus tah eta ujung nama dan eta. Heeh. Panjanganana aing we dan. Wedan pan. Ting salah-alana lah aing. Hanya eta waring teh naon? Ih waring. Sarung. Menurut badok dok eta mah. Ih hebat ih. Oh, ngonyor gitu dulu ge mang. Ge abrag ya, belum abrag ya. Besi ka abrag. Iya ya sableker potong ya ganti ku ieu. Ayu sih hayang nganyonyod mah. Eta naon jeung eta? Sarung. Begitu ieu sarung dah. Eh, aing menang 17 Agustusan aing menang lomba. Oh. Piala eta. Piala. Hadiah. Hadiah. Hadiah ti saha mang? Jokowi. Buh, ada lah. Anjing eta sarung 2500 ya. Gejeng ngelap. Naon sih? Eta. Diobrolkeun sarung aing. Atuh dok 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 jeung. Make samping. Make sarung. Heeh. Heeh. Kena saha cenah ge eta cenah. Gagah amat. Aing mah ahli musholah ieu Pendi. Oh, ahli nama ka musolanya. Tilok eureun-eureun. Rajin memang mah. Tilok eureun-eureun. Oh, ka musolana rajin. Nya. Boh, memang mah sujud bae. Tilok eureun-eureun. Ku oh, sesapu sesapu. Tilok eureun-eureun. Ngepel ngepel. Tilok eureun-eureun. Adan adan. Tilok eureun-eureun. Aing rek naon jeung tilok eureun-eureun. Ya tulumpang bae. Eh, sugan tah kitu rajin. Bating bating. Aing Jumat kamari teh tah. Oh. Jumat kamari teh Pendi. Jumatan mamang. Oh. Gajah rajin. Urang Manoga mancan datang. Ih, rekana. Oh, ka masjid. Oh, aja mamang mah. Aing mah geus nonggeng. Rajin amat mamang he. Ih, aing teh ya. Mamang tapakur meureun. Nonggeng bae. Mamang salat heula meureun salat hajat. Nonggeng bae. Salat duha meureun. Nonggeng bae. Amalan teh naon? Hah? Amalan. Nonggeng bae. Aing nonggeng bae. Atuh aing nyeri botong ih. Ih, bating salah lana sugan tah oh kitu rajin. Tewaragang. Aduh. Pendi. Pulan. Oh, sateuacanna emang ngalaganya Pendinya mak hampura. Heeh, hampura. Suara mamang keur kieu. Bukan penyakit pelek. Yoban yo. Atuh doang batu teh hasih. Pilek. Anu hasih teh ya. Pilek. Oh nya mamang bau penyakit. Penyakit pilek. Heeh. Jeung batuk. Batuk bae. Heeh. Tas kehujanan bae. Heeh, alhamdulillah. Penyakit batuk. Diobatan mang. Enggeus ku aing puguh aing meuli obat. Obat naon? Tadinya ka warung tah. Oh merek naon obatna? Waramek. Ih, wan waramek. Obat teh obat nu nyeri hulu. Anu hejo teh ya. Oh anu nya kan hulu teh ya. Anu kieu teh ya. Oh anu kikituan. Masuk lain waramek. Naon? Paramek. Atuh sia mah pernah bapak. Ari mamang? Pernah ua. Berarti mun duaan? Waramek. Lamun tetehan. Hah? Lamun tetehan. Teh ramek. Lamun di emaan. Maramek. Lamun di abahan. Abah ramek. Lamun di sian. Lamun di bibi biramek. Lamun ini nini. Ini mek. Eh, pokoknya dinya. Bating, bating salalana. Ben. Kulan. Oh, alhamdulillah ngenalkeun enggeus. Ngenalkeun enggeus nya mang nya. Menta hampura lah mamang. Menta hampura. Bisi aya kasasalahan. Kesalahan mamang. Hampura mamang. Heeh. Di luhur sausap rambut. Di handap. Sausap dampal. Tengah-tengah. Gede leungeun. Hei. Masuk gitu kitu mah. Oi, jelema hirup wajib menta hampura. Oh, oh, bener. Batan bener sok loba ting salah. Loba ting salah. Menta hampura mamang. Menta hampura. Di luhur sausap rambut. Di handap. Sausap dampal. Tengah-tengah. Juara sagede leungeun ieu. Ih. Pasti lain kitu mang. Kumaha? Di luhur sausap rambut. Sausap rambut. Di handap. Di handap. Sausap dampal. Dampal. Tengah-tengah. Tengah-tengah. Puserning agung. Lain sekali leungeun. Lain puserning agung. Puserning agung. Heeh. Kira. Atuh nya ai puser mah nyaho aing mah sun. Oh. Bujal. Ari Agung. Oh tuh cek di urang mah bujal. Lamun cek urang Jawa eta puser. Oh, lamun Agung. Agung-agung eta wade. Berarti handapun bujal. Wad. Eh, puserning agung pendi. Atuh hooh. Hooh. Di luhur. Di luhur sausap rambut. Di handap. Sausap dampal. Tengah-tengah. Puserning agung. Ari puser. Bujal. Ari Agung. Wade. Handapun bujal. Wad. Ih, bukannya dari baju emang. Lah nyo gede nyo henteu pendi sia. Ih, ih bating. Tuh hayang tuh. Menta lagu. Ih, teu puguh-puguh. Aing pan hayang hiburan. Mamang menta lagu. Heeh. Nek hiburan. Nya. Buka duit nah henteu jing. Kantong. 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 Loba kantongna. Kantong. Aya duitan eueuh. Eueuh. Ih bating. Aing di mana? Kos nama murun eta gratis kuari. Menta lagu pendi. Nek lagu naon? Lagu gaya. Oh, bisa ngalagena. Ye. 3 tahun aing di Subang. Oh. Ngalatih. 3 tahun aing di Subang. Belajar, belajar. 3 tahun aing di Subang. Oh, konser. 3 tahun aing di Subang pendi. Olah naon? Dagang daun. Eh. Lama heuh gitu daun heuh. Eta lagu eta tah. Naon gaya? Aju sanu ngawihna. Kumaha kumaha ngawihna eta lagu nu kumaha teh? Ih, teu nyaho kitu. Heuh nu kumaha poho kula. Nu kieu ya. Bapak hajat gaya. Hajat gaya. Ibu hajat gaya. Heeh. Urang dieu oge gaya. Heeh. Mang Pentil ngiringan gaya. Oh, gitu. Heeh. Atuh ipis itu mah. Hah? Ipis. Nu kandel? Martabak. Martabak di bungbuan dicabak aya. Naonan. Aya naonan dicabak. Martabak di bungbuan dicabak aya. Aya naonan. Aya martabakan. Berarti. Tah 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 tah. Atuh hayang. Eh, bom boga kaul cenah ge. Hah? Kadi ge siana. Yo. Sia teh kitu ieu rokok naon? Tah aya bacana terusun. Sur mari sur ya jabarya. Hulu si Mangsur digegel kuya. Ti burang mulai teh ngeletek bae mang. Jeung sayo. Jeung Mang Pentil. Oh, jeung Mang Pentil. Nuhun nya. Di sayo. Menang saha? Abon. Bu bu bu. Nuhun kitu. Nuhun nya. Nuhun dia ka aing mang. Dulu tulak cangke. Bating bating tas si hidung. Hah? Wah hayang rokok tuh sia cenah ge. Oh, cek saha? Tah si bom bom. Rokonan ya. Surya. Nu kamerasa. Bapak Abun. Teu nyaho penyakitan. Dibere dahar bere nginum urang karacun manehna mah. Dia suna ngaracun kumaha besi jo. Baca teh kumaha mang tah. Iya iya. Heeh. Merokok menyebabkan penyakit kanker. Saya kanker. Tuh hayang aing. Eh. Geus teu meunang ngarokok mang kuari mah. Diraku Sunda. Eh, bener bae. Naon buktina? Urang ulah-ulah masyarakat. Polisi ngarokok dicekel. Eh, bapak lurah ngarokok dicekel. Kobo anu sama. Bener Ji. Modar beda beuleum deui. Aduh bolo. Oh. Bener ieu Sunda. Eh, ya dia mah. Atuh embung aing ieu. Bikin kula. Wah bener tah. Eh, dicekel polisi. Polisi ngarokok dicekel. Sakitu polisi ngarokok dicekel. Oh, Bapak Lurah Sukma ngarokok dicekel. Weh, aing bener Ji. Eh, tanya sekabehan tuh. Aju, ka mana rokok tadi? Balangkeun itu. Balangkeun? Oh. Oh, geus ge. Nuhun Sun ya. Untung aya Sunda. Pendi. Kulan. Eh, untung aya si Sunda. Kunaon kitu? Ngingetkeun aing. Kumaha cenah? Ulah ngarokok kiwari mah. Kunaon? Nu ngarokok dicekel. Ya tuh iyo. Ih, cek aing atuh oh ih. Ih, Mang, di lembur kula ge nya. Heeh. Di Jalupang. Di Jalupang? Heeh. Pamarayan. Pamarayan. Kunaon? Eta hansip. Hansip? Sakitu hansipan nya keamanan. Heeh. Ngarokok dicekel. Bener jeung Pendi jadi. Bapak Lurah. Bapak Lurah. Ngarokok dicekel. Dicekel ngarokok. Dibeuleum. Untung nae. Nuhun Sun he. Ngarokok dicekel cenah ge nya. Lamun teu dicekel? Meuleum biwir. Oh. Ngarokok dicekel, Mang. Nah. Eh tolong sih yo. Tolong naon? Hei atuh kabeh ge ngarokok mah dicekel kebuk. Ai kula ngomong salah teh bener. Atuh bener. Eh. Aing mah tolol we. Atuh cek sia ngarokok dicekel cenah ge. Kula ge polisi. Polisi. Ngarokok dicekel. Atuh lamun teu dicekel meuleum biwir. Bapak Lurah Sukma ngarokok dicekel, Bapak Nursa mah ngarokok dicekel dibeuleum deui. Lamun teu dibeuleum mah ngarokok batur. Weh, kadengeun rokok aing tah. Oh, lah. Atuh eueuh beak. Tadi cetan dagang es dinya tadi gebugan. Naonna? Dagang es. Dagang es dinya digebugan tadi mah. Bener Ji. Gaprok-gaprok. Oh, dinya di hareup tah. Oh. Digebugan. Jelema mana? Lain esna. Hampir yang bae ieu aing. Nuhun ah. Ka Bapak Abun. Anu geus masihan rokok ka Mang Pentil. Mudah-mudahan mudahan. Mudah-mudahan sing sing diawetkeun umurna, dilancarkeun milik sareng rejekina nya pen nya. Doakeun Mang. Anu geus anu masihan rokok, anu encan, anu encan masihan rokok, kurang sumpahkeun. Kunaon? Supaya kata jong bebek. Pan sepugu-pugu. Atuh aing nya kabeh kata jong bebek kan kabeh aing aing mah. Aji Mamang ieu nek menta lagu. Menta lagu. Lagu gaya. Gaya. Atuh mentana ka ulah sakula Mang. Ja kula mah jeung saurna ge kusrak. Suarana heuras. Kula mah lain sinden jeung. Oh sia mah lain sinden. Itu lain kula mah saurna ge. Menta laguna ka saha? Ka ibu sinden eta lagu mah. Eh kitu sindenan yuk. Atuh kula mah atuh Mang sing atuh-atuhna bawa kabeh kula. Naon-naon. Atuh model rangdana aya. Rangda aya. Nini-nini aya. Parawan aya. Rangda aya. Parawan. Heeh. Rangda. Ini nih. Ini nih bawa kabeh. Lengkap amat. Kula mah saking atuh-atuhna Mang nek Mang. Tuh aing mah nini-nini sagala ji. Atuh nek naon ji? Ari kitu? Hei, Pendi. Kunaon cenah? Heuy, aya bedana teh sia ih. Leh, beda di mana Surabaya jelema? Hei, aya bedana langsung. Ada ah teu ngandel. Eh, teu percayaeun. Deh. Bedana eta kiih jeung cebok doang. Ih, kapan? Ih, teu percaya. Coba gua ngetes ye nu kumaha kitu bedana. Naon? Lamun kiih heula nya. Heeh. Kiih parawan coba. Kiih parawan. Heeh. Iya iya. Kumaha cenah? Heh. Saeutik doang. Samet mah. Hokeun keneh meureunnya. Maena mah engke pan dibakal jeung isukan deui. Oh. Kiih parawan. Eta kiih parawan eta. Parawan. Coba lamun Ki rangda kumaha? Lamun rangda mah taya buntutan. Ih, kapan? Ada-ada lah. Oh, oh. Kumaha coba? Kos kieu cenah. Oh, coba. Tut. Ih. Eta ngaranna Ki? Rangda. Heh jauhnya. Atuh. Mau masuk kenyahoanan bae ah. Eh, siapa teu percaya? Tadi parawan geus, rangdang geus. Geus. Coba nini nini. Ya, ah. Ih, pan seuri. Woi. Kunaon? Mah. Ki rangda teh, eh naon ki nini nini teh ngaranna ki nini nini nya, Pendi. Kunaon? Ki lagi ngempos. Ada kempos kumaha bah? Ih, saya teu percaya. Coba kos kumaha? Iya, iya. Kumaha coba, ayo. Ih, eh. Heula naon? Beusian aya nini nini laju dendem bae kana aing. Sarare mah. Hes ya. Hes kabeh. Kieu yo. Atuh mantakan aing moal deket-deket yang bisi nyongcong. Atuh maaf sama si Induk. Tadi naon kiih? Kiih. Eta bedana nya? Nya. Coba kuari cebokna. Ih, ku hayang nyaho bae. Kurang penasaran jeung abang teh sok nyahoanan bae. Ih. Cebok parawan. Coba cebok parawan kumaha? Po. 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 Oh, anca-anca. Bisingan lecet Pendi. Hookeun. Hookeun. Oh, parawan mah nya. Parawan mah. Coba anu rangda kumaha? Tah, lamun rangda mah rada jahat. Kumaha cenah eta? Hah? Coba kumaha pangan deui yeuh. Wah, bro. Aduh. Wah. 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 Tah, roros tah. Syukur dia. Ih. Ayo, badog tah. Ih, syukur lah. Tah iya. Oi, teh cenah. Wah, jelema na ih. Kumaha cing sang rangda kumaha tadi? Ih, cesik. Ih. Olok maneh, kuaprok cenah. Kuaprok. Ih, sangka mah nya sia kaplok. Teh, teh, cenah ge kehna ge. Wow bae. Ih, teh si Pendi, pokoknya jelema na. Kuaprok. Kuaprok bae. Sekali cebok gayung pecah cenah lima. Ayo. Syukur. Woi, sia jelema na mah saya nyaho sia. Tadi teh pamang tadi ban beda cenah. Iya, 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 iya. Eh cenah teh kehna ge cenah rangda mah. Wow bae. Macam dua dia kan. Macam-macam. Macam dua. Kuna aya buntutan. Eh buntutan ge tut bae. Naon eta? Anu aya buntutan mah meong. Bohong ah. Atuh henteu. Atuh teh ya aku lah mah. Mau rangda berangda. Sunda tuh. Nyaho. Itu teh rangda teh. Atuh rangda atuh nyaho ayo bangsat. Iya. Nang tangan. Nang tangan. Teh. Teh nyaho ka si pentil. Nyaho aing sayu. Eh, buku mamang. Nyaho aing gitu nyaho. Kumaha cenah tadi mang? Ih, si Pendi kumaha cenah kumaha cenah. Goblok. Bohong. Goblok. Ayo cebok lagi. Tut. Ih, setan doang kabeh. Kiihna jadi kang. Aja mana? Mamang teh. Dibalik. Geura mau jelema mana? Tawe. Wah, diburi, diburi bukan kaise. Woi, sabaraha poe dicas tadi? Loros. Nyaho cek aing mah ieu, 100% yo geus ieu. Cenah ge. Bu, entok adik bohong. Goblok. Goblok. Geura ngomong geura. Teh, teteh cenah aya buntutan. Tut. Si Pendi buntut-buntut. Cek mamang tadi hayo. Ih. Geura geura ngomong aya di hareupeun ya geura geura. Entok we. Geura ku aing ngomongkeun deui. Oh we. Ah, balik balik. Balik kunaon? Atuh bener tadinya. Woi, sia rek naon kadinya? Atuh aing mah. Karak menang ngeces mah. Halangan ingat gini mah. Kita ladung meureun. Balik ka dinya tah. Untuk muter. Atuh ngadeuketan jeung sia katabrak wae. Ai saya ka kumaha ayo. Atuh ka dinya tah. Eh, kunaon sia ieu lupatan? Ih, sangkana aing bobongkong meureun. Bos digakehan cenah ge. Tut bekehna. Sangkan nu edan. Geura-geura ulah di dinya. Ngalain sia teh atuh ngadenge ceulina kunaon kita boga ceuli ongko dua. Ulah di dinya. Geus dinya be. Oh. Balik. Kumaha cenah? Yo sia ieu. Kumaha cenah kumaha. Mang. Terang lamun mah. Singgung meureun Mang nya. Tersungging. Hah? Eh, teu wani kunaon Sunda? Coba. Gigir. Di sepak. Diburik. Di sini. Mang. Mang ulah. Atuh mamang teh jeung sok kegabah bae. Mamang wani. Lamun dihareup. Mamang wani. Wani wae Sunda yo ibu aja mana. Gara-gara mumpung aya di hareupeun geura. Di hareup. Nyeriun Mang. Bawa dibawa ka nu poek ku aing tonjok ku aing. Oh lah karonya. Tonjok elen make kos kieu dusun. Atuh ayo ka hareup itu poek kabeh. Iya. Eh, yo budak ku kabangetan cek aing. Dicabok mah laku ku aing. Oh karonya nyerieun. Lain pakai kos kitu. Make naon ge? Kitu tah. Kumaha cenah, Mang? Atuh kira kadinya eh. Atuh pan aing rek kadinya deui je. Geus ah keke kadinya lah. Oh, ada beneran. Ngalen, ngalen, ngalen. Geus keke sia mah kadinya deui. Oh, beneran aing kadinya. Bohong burut sia. Lamun teu. Di mana neundeunna kitu mah awewe burut. Teu nyaho aing. Mamang burut nu ketemu kumaha terangan, Pan. Awas menang kadinya. Ongkos aing mah balik. Wah, bener yo, Pak. Wah, bener yo, Pak. Bener, bener yo masuk. Ah, ngusah engkau lah. Hei, aja Mang ieu. Aya naon sih? Aing tadi tas disepak budak. Lain ngadenge-ngadenge mamang rek hiburan hayang minta lagu. Oh. Kula boga artis. Deh. Di Nggak, boga artis di Jakarta. Kula di dieu geus ngemsian ka ditu ka dieu geus tenar. Buh, oh tak. Oh, geus ngemsian artis ieu sagala ini ya, Jo. Ih, Dah, udah aku teh. Di Jakarta. Teu percaya aing maksudnya. Mamang nyaho teu? Naon? Liga Dangdut Indosiar. Oh, anu kiwari yo. Heeh. Nyaho. Saha eta nu sok ngalatihna? Eh, sia. Ih, eta nu Indosiar teh artis-artis. Oh, anu di ieu tadi na TV teh. Anu lomba. Oh, anu lomba teh nya. Coba saha eta pelatihna? Eh, sia. Ih, saha eta pelatihna? Bener Sun, ai kitu carana mah. Liga Dangdut cenah ge. Saha cenah nu ngalatina? Coba saha pelatihna? Eh, sia. Tong ditanya. Wah. Sun. Bener berarti. Eh, bener sia nya. Bener. Sia nu ngalatih. Tong ditanya. Tuh, percaya aing kana jelema. Eh, lain sia nu ngalatih. Ulah ditanya. Atau aing nanya naon? Mamang rek hiburan. Oh. Kula boga artis. Kayak ku kula dipanggil. Panggil. Ayo coba. Hadirin yang berbahagia, alhamdulillah tentunya pada kesempatan malam hari ini kita kedatangan seorang artis yang sudah tidak asing lagi, yang dari Jakarta. Inilah dia. Mana artis kita? Mana artisna? Ya. Weh. Artis. Ini kunaon sia secengiran? Weh, teu percaya tah ieu artis aing pinter ih. Ah. Mamang ditanya kunaon cenah ge. Aing aing mah lain ku teu percaya Sunda. Atuh nanya kan aing ge. Kunaon ya. Daus mini eta Mang. Ih atuh mamang mah teu gede teu. Woi, percis aing mah anak peyong doang ni mah aing teh. Woi. Artis cilik ieu artis cilik. Lah, artis cilik pakaian kos kieu eta. Tanya ku sia bisa nyanyi teu kitu. Emang kunaon kitu? Woi, si artis. Artis. Si bener si artis. Cekel mic na de. Bener si artis. Atuh. Artis ya? Ento. Artis di mana sih ya? Artis di mana ta? Artis di mana? Jakarta. Den, aslina eta. Sun. Hah? Kayak letik-letik geus ka Jakarta. Atuh pugu bae be. Woi, ka Jakarta sih bener. Heeh. Lu bener, Jing. Heeh. Oh, burut sih ya. Lain. Daus. Tadi deh ini lagu naon? Ayo balik ke sini. Woi, artis sohor ieu. Daus mini eta. Coba dijajal ku aing. Tadi dia yang lagu naon? Nang tangan aing. Nang tangan aing sia. Heeh. Dangdut. Ih, salah. Lagu dangdut. Oh, lagu naon? Air mata cinta. Ayo. Yap. Wah, sok gosok-gosok irung ge. Naon kitu? Nyanyi coba bisa teu? Coba nyanyi bisa teu sia kela. Nyanyi bisa teu? Bisa. Coba sia nyanyi. Kemana? Ka imah balik. Air mata cinta cenah ge. Coba ka itu tuh, air mata cinta. Ayo. Ayo nyanyi. Geus sia heula ayo. Ayo. Mana? Ah, ih, bicara gerek nyanyi. Oh, ayo gerak. Atau ayo gerak. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Naon? Ka dieu. Aing mah karunya kana sia. Pan siapan hayang nginum. Aing mah nyanyi lain lain hayang nginum. Nyanyina naon? Air mata cinta. Nu kumaha? Aku bagaikan kupu-kupu. Laju? Di atas mata air. Laju? Ingin rasanya aku minum. Yo nginum. Atau aing mah kurang kumaha? Bager heuh he. Nyanyi deui lanjut. Ayo. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Naon? Ih, naon di bae? Aing mah lain hayang nginum, aing mah keur nyanyi. Nyanyina naon? Air mata cinta. Nu kumaha? Nu kumaha? Aku bagaikan kupu-kupu. Laju? Di atas mata air. Laju? Ingin rasanya ku minum. Iya. Ih, kumaha? Aing mah kurang kumaha? Kayak ngarti mamang mah nya. Hei. Kurang ngarti naon aing? Oh, karena kitu nama. Karunya nya. Keur nyanyi jeung dibere nginum. Atuh sia anjing nyanyina kos kitu. Nyanyina batur ge ulah kos kitu. Atuh kumaha maneh? Oi, nyanyina ulah kos kitu. Terus kos kumaha? Atuh nyanyi kos kitu jeung cek aing mah. Terus kumaha? Yo artis beneran mah yo. Alas. Bisa tuh coba. Coba. Tadi yo. Joget, joget. Joget, joget. Joget sih joget, joget. Bere cai siap-siap. Joget sih joget. Ya, siap. Kejeng. Atuh keola. Atuh joget ke keola anjing can we. Tunda cai nah heula, tunda heula. Ih, pugu aing ci can. Heula caina di dieu. Engke lamun maena ingin rasanya ku minum, berek buru-buru lupa. Aing can naon eta mah geus kos kieu bae. Siap. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya, ingin rasanya aku bagaikan kupu-kupu di atas. Geus naon? Ih, saha nyium? Siapa mung kebales beureun. Atuh kumaha ge kuduna? Emang kuduna kumaha? Emang aing salah nyanyi? Atuh oh. Coba kumaha? Sia nyanyina kumaha tadi? Bu aing make nginum deui. Ya nyaho sia. Eh, sia bisa lagu naon deui sia? Atuh nyaho. Ih. Sore. Yo. Cakal, cakal. Yo. Lagu naon? Terserah dia. Laguna menghitung bintang bisa ento. Kos kumaha aja. Ih, pugu. Eh, Aing teu nyaho. Aduh, salah mau artis aing. Hoi, hoi, hoi. Eh. Oh iya. Ai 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 ai. Eh, galak sia leutik-leutik. Lu kunaon? Dulur sakit tuh sia yo. Tanya, tanya. Dulu dia lemah. Anak sasia. Anak saha sia? Anak jelema. Aran bapak sia. Aran bapak sia saha? Atuh, Saha aran bapak sia? atuh tanya lah. Tanya ka sapu aing nanya ka sia. Aing mau pipiluan aing mah. Nanya, aing nanya kana sia. Aran bapak sia saha? Atuh tanya. Ka saha? Ka aing. Dicolok ku aing sia yo. Aran bapak sia saha? Bayu. Ulah sok ngaku-ngaku. Heeh. Bayu mah kakak aing. Atuh lain. Bayu urang Julang. Heeh. Anak Mawas. Atuh eta. Kakak aing. Atuh eta bapak aing. Kakak aing. Bapak aing. Kakak aing. Bapak aing. Sun, laporan kana polisi. Naon dia masalah naon? Hah? Ngaku-ngaku yo jelema yo. Oh, demi aing mah. Atuh aing demi. Ih, Ai Bayu eta saha kitu? Ah, Bayu eta kakak aing. Bayu eta bapak aing. Yo dengekeun. Bayu Heeh. urang Julang. Heeh. Anak Pak Uas. Heeh. Boga pamajikan. Heeh. Ngaranna Fitri. Heeh. Tah eta Fitri eta teteh aing. Atuh mai eta mah. Woi, Ngaku-ngaku. ngaku-ngaku sia yo. Benar. Wah, Sun. Lamun itu percaya sepak ku aing. Betis. Oh, sepak oh. Ada gelut ieu yo. Eh, Sun. Aing teh nama nek lilingkis yo, aing aing nek disepak di matu mula. Lawan aing teh cek. jadi. Lawan lawan lawan. Lawan cek. Woi, Heeh. Fitri, Heeh. teteh aing. Emak aing. Ih, atuh berarti sia ponakan aing meureun. Atuh meureun mah di aya anu aya mobil biruan. Eta mah imah aing tolong. Atuh. Eh, tanya ka itu kana bapak Abun di Julang. Heeh. Imahna anu aya mobilan biru. Heeh. Imah aing. Atuh heeh. Imah imah mah aing eta mah uas. Eta imah mah aing. Hoi, keke sun sun. Imah biru di Julang. Anu aya mobil biruan. Cek aing teh atuh imah mah uas lain ho atuh eta mah aing. Atuh wow bener eta mah aing eta. Kalau aing. Makolot sia. Heeh. Haji sia ieu saha pelebahna kitu. Aju sia ka aing pelebah naon? Atuh teu nyaho. Sia kana aing pelebah naon pelebah mamang. Heeh meureun. Mang mang. Ih, aing boga ponakan dongkos kieu goreng amatnya. Ih sia kadek ku aing. Wow. Aranan gorengnya. Pangdenge aing cenah ge. Nggak golek. Ulah sare. Sia dulu. Calana jeung suku dulu pabalap-balap. Ada emang kunaon kitu. Nya sukuna leutik. Asal bagus be. Asal bagus cenah. Lagaro di sia yoi. Atuh emang kunaon gitu ya kamu. Balik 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 balik. Wow. Ku aing. Naon ha? Naon? Eh, ento. Eh, kerang sia wani. Sia wani kana aing. Tulen, bu jawara sama. Woi, sia bisa ngalaku buah kaung kok. Bisa. Bisa. Coba laku buah kaung. Buah kaung. Buah kaung. Coba. Ayo. Gerakan silat. Silat. Aing mah teu bisa. Wuh. Hei, kami rek balik minta ongkos. Eh. Tolol artis hukum minta ongkos ka aing. Gua nu makar. Ya, kucing kucing dia. Woi. Gerakan poin sepak woi ngo. Atuh sabar. Woi, saran sia. Atuh. Saran sia. Pan sia nyaho. Oh, dinya. Oh, nama. Ih, atuh caritana setan. Kupluk sia ieu. Sia nu kupluk. Aran sia saha? Aran sia. Pan sia nyaho. Minta duit ceng, minta duit ceng. Aing mah duit mah wae ge rokok tah. Beuki sia ngarokok. Beuki beuki sia ngarokok. Atau pan ieu pun ieu kantong, ieu kantong, ieu kantong, ieu kantong. Cek maneh. Atuh eueuh duitan mah kumaha? Ayo ge rokok, daek rokok. Bong, geus beli ongkos ieu. Sun, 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 nginjem duit, sun, nginjem duit, sun. Nginjem duit aing. Ya. Ya. 4.000 aya kita. Hah? 4.000. 4.000 eta ya. Tah 4.000 daek, Mang. Woi, kela 4.000 kumaha ye? Babang bolon sih nya. Bolon. Atuh sia bolon sia. Di saya ta TNI. Bung ah. 4.000 ieu datang ke gabus mah. 4.000 kumaha? Sabaraha ieu? 1.000. Ieu 1.000. Hijikeun. 2.000. Balikeun. Ieu 1.000. Ieu 1.000. Hijikeun. 2.000. Balik. 4.000. Woi, geranan. Sabar. Kesel gua tuh balik jeung moron. Mang. Duk sasunak lah. Woi, aing dibere duit ku Pendi. 4.000 cek aing mah 1.000. Atuh bener Ih, 1.000. tolol. 4.000. Di mana 4.000? Di mana 4.000 yo? Eta mah 1.000 doang. Ya, aing 1.000 yo. Ih, tambahan deui. Oh, aing nambah mah yo. Cicing. Ngahutang kana nasa saha tah? Ih, minjem duit. Goblok nitan aing ngahutang. Sia. Ya, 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 ya. Tambahan yo. Nah, berapa coba? Artinya mah gede, peng kiwari mah. 500.000. 500.000. Oh. Ih, atuh datang kita mah ka Cikanai ka Jakarta ge. Woi, geranan. 500.000 kumaha Sunda? Iya sih, aku judel. Judel kumaha ge? Ieu sabaraha ieu? 500. Eta 1.000. Hijikeun. 500.000. Hei, kali ge. No, no, no. Ya baraha yo? Ya baraha? 500. Yo. Gopean ieu. Iya 500. Yo. 1.000. Hijikeun 500.000. Oh, sih gitu. Lain anjing. Tambahan deui. Oh, sih, satu, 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 satu. Wow. Aing mah doang nu aing mah ngagiclek bae ayo. Eta artis tah, Mang. Atuh artis nu kos kitu lah aing mah kakarak manggil. Ih, abang mah teu percaya. Aja Mamang Inek minta lagu bener. Geus lah aing mah ngalaku bajang geus tak budak leutik tadi teh tah. Aing nanya len, saran sia. Deh jalan kaki sudah deh balik. Pan sia nyaho cenah. Atuh oh, nama deui nya. Oh, iya Mamang teh deui. Aing nek nyampur babaturan. Hari kitu. Boga babaturan aing. Oh, saha batur Mamang? Aing ngilu tah. Atur nuhun, atur nuhun. Aing ngilu geranan aing ngilu. Tuh. Aing mah jusbul. Woi, sia mah Samsu kabeh aing mah marblong. Tahu kan? Eh, rek ka mana eta? Rek ka imah Rangda tah? Naon? Rek ka imah Rangda. Engke lah. Aing ngilu, aing ngilu. Idih. Woi, si Pendi Samsu Repil, sia Samsu asli kunon aing marblong. Aing sabungkus. Guys, setan. Oh. Hah? Ikhlas jeung siana. Bener sia. Ulah boga dendam sia ka aing. Ya. Laju bagian aing mana? Nuhun sun. Ih. Woi, bagian aing mana? Naon? Rokok. Bagian aing mana? Aing dibere sabatang ku si Sunda. Geus kitu kitu kitu. Eh, si arek aing mah rangda. Oh, arek. Aing ngilu. Kitu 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 kitu. Heh, yang nganjang meureun eta ge Mang seru bae. Nek Aya kahayang meureun. Aya eta mah nek nenen. Lain lamun nganjang ke jeung manehna banyak mau anakna nya. Kayak Sunda. Pan sia tukeran ongko jeung aing. Tukeran naon? Rokok. Atuh pencak ulah ge. Pan mama hayang Samsu. Oh. Bukan jeung kula. Atuh heuh. Eta rokok naon? Samsu. Enggak, atuh asa batang mah sia mah sabungkus aing sabatang tolol. Sabungkus emuk lain. Ih. Hayang sabungkus mah sabatang. Weh, iya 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 mabok sia Sun. Ya kaitukeun ya kaitukeun mabok. Ngejeng sia lah. Aduh, aing. Pendi. Bulan. Aing mah arek nyamper babaturan. Oh, buka babaturan Mamang. Di. Hei, ai makolot teh sakit tuh. Ceng, hei, Ceng, makolot anjing saha? Mawas? Maing setan. Ih. Aing nganjangan makolot sia. Sarua jeung aing nganjangan mah aing, tolol. Sia kitu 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 kitu. Aing mah dong nu haran-haran leng. Makolot aing bae cina ge nya. Kunaon gecepluk we sia nek kanjang, hooh nganjang mah ka makolot aing. Kula boga Mang, perawan keneh. Hah? Boga kula perawan. Tah, dia lah tah. Menjauh. Di mana? Di lemur kandang. Di lemur kandang bege jauh Sunda. Nya. Sun, kiwari mah nganjang mah henteu mandang jauh dekatna. Ku sabab aya kendaraan. Nya. Ih, urang lemur kandang. Urang lembur kandang. Anak saha? Anak Kwasaibo. Tah. Urang lembur kandang. Nya. Anak Kwasaibo. Nya, bapana Ki Sailen. Bapana? Ki Sailen. Ari arana? Neneng. Urang lembur kandang. Urang lembur kandang. Anak Kwasaibo. Anak Kwasaibo, bapana Ki Sailen. Bapana Ki Sailen. Heeh. Aran anakna? Neneng. Lamun digerokeun? Oh. Ah. Atuh aing mah kebo langsung. Pendi. Aing mah nek nyusulan babaturan aing heula. Babat, hah? Si Cang Cimen. Oh. Ieu cau. Sia ieu. Aing nyusulan babaturan nya Pendi nya. Yo Pendi yo. Mun urang pinanggi nyeri tong dipake baperi abon bocor siwah mama urang teh mati apa RT atau bocor deui lepas dosa. aba-aba deui he. Kaget aing. Ya, ieu mah si Cang Cimen. Oh, iya imahna. Oh. Si Cang Cimen. Nya. Oh. Cimen. Atuh hojing batur ge uluk salam. Oh, aing. Assalamualaikum. Cimen. Duh. Cimen. Duh. Men. Duh. Meong hidung kitu mah. Cimen. Cimen. Untung aya. Woi, ka dieu lagi. Keur make naon sia? Heh, Geus. Puasa amat karena celana ge. Sakitu kana calana. Oh, sakitu kana celana. Heeh. Nyebut naon? Culana. Kana celana eta? Culana. Lamun kana baju. Cu baju. Bating mantepnya. Heeh. Coba lamun kana cangcut. Cucu cu. Dah. Goblok kana. Atuh seru bae emang eta pakaian manehna. Atuh oh nama deui. Cimen, ka Cimen. Cimen. Hai. Naon? Sia ka mana bae? Ka mana bae sia? Di kamar bae puguh. Eta ieu mainan HP bae sia. Naon sia di kamar bae? Tuh, ngapain TikTok? Ih, dusun. Nganjang batur mah. Ka wewe. Ka bencong. Kira ku aing nu kaduh halut, dusun. Hei. Oi. Urang nganjang yuk. Ka mana? Nganjangna ka Adanya ka Julang. Heeh. Kontrakan Pak Uas. Kontrakan Pak Uas. Kamari ge pernah kula rangda. Hah? Menak rangda. Menak rangda. Oh, di kontrakan Pak Uas. Geus lah pasti mah aing di. Ih, lain. Geus tah hayang Sunda. Ih, kamari nawaran kopi ka kula. Geus gandeng-gandeng Sunda lah. Geus cicing heula. Nganjang kiwari jeung aing. Nganjang. Heeh. Ayo. Hah? Ayo. Siap, siap benar. Siap, Nganjang. Siap. Benar siap. Benar. Nganjang kuari keneh. Ayo. Pendi. Kami nek nganjang kuari. Ayo. Ayo. Iya saunira. Oh, salah salah. Suarana ge aing keur kieu. Cimen. Oi. Orang urang nganjang be. Teu neuleuh waktu sia mah. Bang. Pentingnya. Eh, Bang nek ka mana nganjangna kitu? Hah? Nek ka mana? Nggak nganjangna ka ditu aing mah. Ka? Jauh. Ka Citeras. Hah? Ka Citeras. Ih, lain ka Citeras dusun. Di mana jing? Rangda. Di Sondol. Oh, atuh aji kuari mah geus. Ah, sing Berarti engke bae. Atuh lah kuari engke bae. Tanggal 12. Tah, eta bae tah hooh. Di Sondol. Oh, kuari mah atuh geus saes batur. Tah, Cimen. Oi. Nyen ki bae urang kiwari mah ngendong heula. Tah. Bapak heeh, teun Bapak Abun. Loba kiwari mah dulur urang di dieu ayeuna mah alhamdulillah. Gitu tah. Pendi. Kulan. Ieu mah lain nak mangker tesorona nya Pendi nya. Heeh. Ieu mah hampura ya waktuna geus. Huh. Mepetnya mah. Heeh. Geus ieu mah urang cekapkeun dugi ka dieu we Pendi urang salametkeun. Salamet Bapak hajat sakulawargi, salamet para panonton, selamat ditonton. Akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum. Permios.